lamun awewe minta cerai tong diengkekeun deui cerai geus da ahli neraka. Tanpa sebab minta cerai geus diceraikeun da ahli neraka taku eta ge geus sieun. Pan urang teh kieu tong nuduh ahli neraka ceuk keterangan. Awewe minta cerai tanpa sebab minta cerai geus buru ceraikeun da lain pialuseun. Tah si salaki kudu apa bab eta. Mun aya awewe minta cerai si awewe teh tanpa sebab salaki tanpa udur tanpa sebab tanpa doraka tanpa kesalahan salaki tanpa udur tanpa darurat tanpa halangan tanpa naon-naon minta cerai ceuk ulama ceraikeun buru-buru da ahli neraka tah awewe teh tong diingu kitu tah balikeun deui ayeuna kunaon make minta cerai aya sababna udur sababna darurat lain udur geuning darurat tah eta mah kenging contoh salaki teh tara salat tara zakat doraka wae maksiat wae bari galak minta cerai meunang eta mah naon sababna apan ceuk Allah Subhanahu wa taala a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro wa quduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun giladun syidad la ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Pandalil lagi teh nyambung. Eta mah lain dalil minta cerai, lain dalil cerai, lain dalil nyerehkeun eta mah pan teu nyambung. Apalna teh ku putuh ilmu pamasihan ta Allah jadi paham dirinya ge. Ya ayyuhalladzina amanu hai eling-eling jalma nu beriman qu anfusakum wa ahlikum naro raksa kumaneh jaga kumaneh pelihara kumaneh kabeh anfusakum awak maneh wa ahlikum jeung keluarga maneh anak pamajikan jaga kumaneh raksa kumaneh pelihara kumaneh awak maneh jeung awak pamajikan maneh jeung awak anak maneh naron bisi diweulem ku api neraka. Hei salaki pamajikan maneh jagaan bisi dibeulem anak maneh jagaan kudu bisi dibeulem jagaan ayeuna si salaki kudu ngajagaan pamajikan bisi dibeulem ku Allah salaki ge beuleumeun Allah hal ngajak mabok ngajak teu salat ngajak maksiat ngajak doraka teu nita salat salaki teh ngajak ka neraka ieu mah pan kudu ngajak ka surga lain cek pamajikan aing teh kudu diraksa tina api neraka tapi manehna ngajak ka neraka wae jeung pinarakaeun boro-boro ngaraksa aing manehna ge beuleumeun Allah aing kudu kumaha ieu coba eta kupikeun ye Muhammad Jenangsi mau kieu Muhammad Jenangsi bari kurung nah terus mama kieu ang Muhammad Irfan Baros kupikeun lah terus ama kieu Muhammad Sugandi cenah Hil Cipanas ama Sohi babakan gudang ama Holia Sempur, ama Munawar Sempur, ama Dadi Sempur, ama Adis Ciganea, ama Agus Abidin Canting, ama Kiji Ahmad Sulaiman Selajame, ama Kiji Jena Asiken Dermaga, ama Kiji Ayah Mahmud Empang, tak aku abdi musawarahan. Terakhir ka ajengan Amir almarhum Jelangsi. Terus ka mama Ki Haji ajengan Jani Cikolotok, ajengan Cikolotok Cianjur. Aya ramana diandir tadi di makam. Da urang dieu teh. Orang Cianting ajengan Cikolotok Cianjur eta musawaroh kumaha mun salaki teh nya tukang dorako mabok wae judi wae tara salat maksiat wae bari galak kenging teh nyungkeun pirak nya kenging nyungkeun pirak da nyungkeun mah naon sababna embung aing dibawa ka neraka da aing mah hayang dijaga ti neraka ieu mah salakina ge boro-boro ngajaga aing maneh lagi beuleumeun Allah embung aing mah kayak bisi anak nurutan di kos bapana kieu tah meunang eta mah kuping ibu tong salah paham nyaritakeun hukumna jelas kitabna jelas kawalna jelas dalilna kaharti ku akal eta teh nu meunang minta tolak teh salaki teh mabok terus judi terus tara salat terus tapan ieu mabok judi pandoraka tara salat pandoraka bari galak pandoraka galak jeung minta tolak wajar naon sabab da eueuh senangna pisan cing ngajak ka surga nya kana pancek Allah hei eling-eling jelema nu beriman jaga kumaneh awak maneh jeung pamajikan maneh bisi dibeum ku neraka
nek ngajagaan pamajikan kumaha manehna ge beuleumeun Allah tah ngajagaan kunaon ku perisai baju besi ku beton ku tembok lain ngajagaan teh aya faqihuhum wa alimuhum wa adibuhum ngajagaan pamajikan tina api neraka teh ajarkeun ilmu fikih faqihum wa adibuhum ajarkeun tata krama ti Rasulullah wa alimuhum ajarkeun agama jadi lamun pamajikan dikadek batur takis pamajikan ditonyok batur takis pamajikan nek dicekek ku batur takis pamajikan nek dicelakakeun ku batur takis ku sarakina lamun nu ngabugna Allah saha nu nakisna cek Allah sok takis jeung sia ku aing lamun aya lalaki rek nyelakakeun pamajikan jeung anak takis ku maneh lawan ku maneh halangan ku maneh jagaan ku maneh bisi dicelakakeun ku batur maneh boga tanggung jawab nyalametkeun anak pamajikan takis ku maneh takis ngan lamun anu ngabugna Allah saha nu nakisna tuh pan ieu mah komo nu nek ngabugna teh Allah nu nek ngabeuleummna teh Allah ceuk Allah jeung siana ku aing sakalian tah supaya asup ka surga kabeh maka saling ingetan salaki ngingetan pamajikan pamajikan ngingetan salaki ieu mah eueuh nu ngingetan kabeh teu salat kabeh doraka kabeh lamun menta tolaknya wajar atuh tong ngamuk tah mata abdi nyarioskeun cek nu tadi teh ama Holil kapungkur keur jumeneng ama Adis Ciganea ama Munawar ama Dadi ama Sohib di musyawarahon gua abdi terus ka ama Ning Abdul Qadir Kawalu Tasik punten upami istri nyungkeun tolak serahkeun eta mah geus lain pialuseun cek ulama ge ahli neraka gitu kumaha lamun calogena kieu tah eta mah kenging nyungkeun tolak tuh jadi bapak awewe dibela ku hukum mah bab lalaki dibela mun lalaki nyebut rujuk deui ku akang jadi sanajan mung-mungan ge tuh tah ieu lamun istri nyungkeun tolak teu meunang lamun keukeun nyungkeun tolak serahkeun buru-buru lain pialuseun jadi lamun istri nyungkeun tolak geus we lah geus ditolak ku akang buru-buru we tong dingkekeun naon sabeuna dalin pialuseun komo pamajikan ngomong-ngomong lalaki sejen di hareupeun salaki geus muji-muji lalaki sejen hareupeun salaki hargaan aing cek salaki teh ulah